Innalhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah dina wengi ayeuna ku kudroh sareng ilda Allah urang tiasa rumumpulung pamprok jonghok patepang wajah dina raraga ngamanfaatkeun kesempatan nu dipaparin ku Allah ka urang ku cara diisi kumang pirang-pirang amal anu loyog cocok sareng kahayang Allah subhanahu wa ta'ala. Anu mudah-mudahan amal urang dinten ieu janten amal soleh di mata Allah subhanahu wa ta'ala. Tadi diingatkan cenah teh pangaosan nyambut Ramadan nyebutnya. Kalau disambut dah bakal datang atau Ramadan tuh disambut gayanya bu. Kalau Ramadan tuh dipapag bakal sumping mual, kan? Oh bakal atau kenal dipapag gitunya. Tah tangtos ieu teh kedah jadi perhatosan urang. Maksudna ulah dugikeun ka engke ieu acara teh jadi baku. Anu tungtungan ke aya kesan lamun sameneh Ramadan teu ngaji heula teu afdol tah teh pan anu sok sering kurang teh diterangkeun ka batur kade ulah kitu nya ulah kieu bising nambahan ajaran nang bising kitu jadi ulah kieu teh ka batur nyarek ari urang keur migawe kitu. Nah tangtosna kedah jadi perhatosan deui gitu. Jadi ulah nepikeun ka ieu kegiatan teh tujuanna sae tapi kalakah jadi nambahan masalah. Margi naon? Margi atuh teh ya, gitu. Kondisi urang kadang-kadang kitu. Nu tadina mah ngan biasa-biasa tapi dijadikeun luar biasa. Padahal hal-hal anu luar biasa lamun teu aya dalil bising mengkol gitu. Bising nyingkat nyisat gitu tinan jadi menang jadi teu menang gitu. Tah rupina pangten ieu kedah jadi pahatosan jadi aising kuring mah tos wae pangawasan nu biasa we. Urang mah rutin pangajian teh nya unggal sasih aya nembege tah atos wae nu eta teu kudu aya spesialis-spesialis bising ke robah terutama tos gaduh perasaan ieu teh baku nepikeun ka teu afdol lamun sama Ramadan aya pangajian padahal teh nambahan afdol teh teu kudu dalil gitu karasa afdol teh gitu padahal keur urang mah da ngaji mah geus biasa poénan wae ge utama gitu. Nah panginten eta nya ieu mukadimah wungkul lah supados janten perhatosan ulah nepikeun ka engke urang jadi salah kaprah dina ngawujudkeun anu ku urang diniatkeun sae gitu. Nah, anu kadua urang sepakat umat Islam teh yen aya Ramadan teh bulan utama. Ramadan teh bulan agung, Ramadan teh bulan spesial. Tapi sok jadi masalah teh kadang-kadang teu apa nu jadi spesialna naon. Sebab ungkapan spesial teh meureunnya teu sagawayah. Jika ibu menang berita dina TV aya iklan bulan spesial, jeung bulan spesial, cik. Eta teh spesialna teh naon, Bu? Hah? Atau bulan promo, bulan promo. Naon ta promona teh? Nah, kan teu bisa kumaha urang. Masalahna teh kitu. Kan teu bisa kumaha urang mahamkeun atawa nangtukeun spesialna eta diumumkeun. Naha sabab engke nu boga hak pikeun ngajelaskeun naon spesialna bulan eta saha
Nu ngumumkeun atau urang nu ngadangu pengumuman? Nu ngumumkeun. Sok lamun urang nu nangtukeun bising naon? Bising ambon sorangan. Bising GR. Hamas urang geus nyimpulkeun itu ieu ari PT lain. Hartina naon? Berarti nu ngajelaskeun teh kedah anu ngumumkeun eta pengumuman. Malah sok aya nyabunya pengumuman teh sok ditulisan leutik. Syarat dan ketentuan bertah eta. Hanas ibu teh ngiluan, asal ibu teh ngiluriweuh, ari PT eta syaratna teu kabaca. Ci kira-kira bakal menang moal tah spesialna eta bulan dina pengumuman. Moal. Tah beureun ieu ge sami. Bising urang teh ribut, ngilu rame nyebutkeun Ramadan barokah, Ramadan agung, Ramadan spesial. Tapi ternyata urang teh salah mahamkeun spesialna bulan Ramadan. Atawa urang teh teu pas dina merenahkeun keberkahan bulan Ramadan. Nyamunya, cik kira-kira naon Pak Ramadan buat jadi berkah? Hah? Kurang, mana? Urang. Ampunan tuhnya. Di bulan sejenta ya ampunan. Tuh, geuning aya berarti dina spesial Ramadan teh nya. Naon spesial teh, Pak? Tah nya, kan eta masalahna. Jadi urang teh sigala lajog film nyapanya tapi teu nyaho bintang filmna. Sigala lajog sinetron tapi teu apa pemeran utamana. Jadi we ngatog. Kita rek ngarangkeun naon cenah film teh. Rek ka mana arahna? Akhirna naon? Jadi we mawa kesimpulan masing-masing penonton teh. Ieu meureun yeuh. Ieu meureun yeuh. Make meureun. Persis siga urang mahamkeun keberkahan Ramadan berjeung teu apa saha pemeran utamana? Apa jadi sabolang bentor? Doli papan tes ah siga nama ieu barokah Ramadan teh naon? Kolek gratis. Tuh jua kana kolek gratis. Ah iya, meureun barokah teh naon? THR 2 kali lipat. Tuh, kana THR nu digawe mah. Nyawanya. Ibu mah ributna naon? Baju cenah yeuh geus jadi, lebaran acan. Bahkan saum lagi acan tapi baju geus. Iyo cenah barokah teh. Tuh nya. Jadi sabarokahna? Sabarokahna akhirna. Oh, barokah ayeuna mah kunaon? Teu hujan. Tuh. Naon dihubungkeun jeung hujan deui teh? Bohongan urang teu apal saha pemeran utama dina bulan Ramadan. Nepikeun ka ieu Ramadan teh dianggap spesial jeung dianggap istimewa tapi teu apal saha pemeran utamana. Tong rewas lamun tungtuna ngatog merenahkeun keberkahan teh tungtuna teu pararuguh. Dikaitkeun jeung dagang, dikaitkeun jeung dahareun, dikaitkeun jeung pakaian. Malah nyabunya budak lahir wae di bulan Ramadan disebutan naon? Barokah. Tah ieu budak barokah teh. Nah, buat barokah lahirna bulan tuh, berarti lamun lain bulan Ramadan teu berkah. Malah aya jelema teh nyabunya spekulasi, kecelamun dagang mimitina entong bulan saja kudu Ramadan. Ngarah berkah teh. Kan jadi dikait-kait jadi kadinya aina teh. Mata keberkahan Ramadan teh di orang jadi tepugu sok dina TV tinggalina TV acara berkah Ramadan eusina teh naon eta we film hungkul acarana teh ti mimiti sahur rebekeun kabuka nyapanya di mawalan kunaon urang teh bu kitu we ku pelawak nu ngabarojeg anu ngabojegna teh nu silihina silidengkek padahal judulna teh keurang teh berkah Ramadan. Aya deui nyapanya basa taun sora nyapanya duka taun ayeuna bakal aya deui menbang teu. Oh ya, piala naon ayeuna? Saya boleh paling nyapanya piala dunianya bertepatan mata jeung deui barokah cenah ayeuna mah. Naha aya piala dunia? Cenah jadi Ramadan barokah jadi jeung piala dunia. Atuh tarawih teu. Nyabunya. Nah, sahur kaborangan. Ada hayo we lalajo piala dunia atuh. Mah aya bahkan basa keur final naon nyabunya? Piala dunia nepikeun ka subuh atuh. Ti penaltian keneh can meres bela bola teh. Jadi teu ngalap berkah Ramadan teh teu salat subuh berjamaah, Bu. Sopnya lupa cepet penaltian. Itu jadi kumaha teu paruguh jelema teh. Tah ieu, Pak. Tah
ulah matak supaya tengah tog, tengah capruk, tengah caprak keur maham kenaon istimewana ieu bulan Ramadan, kudu balikeun deui kana boga pengumuman eta. Kumargi nu ngumumkeun Ramadan barokah teh Rasulullah, nya Nabi, berarti nu gaduh hak pikeun ngajelaskeun naon keberkahan Ramadan saha? Tah eta. Matak aya kaidah nu nyebatkeun cenah naon? Maqasidul lafdi ala niyatil lafid. Maksud dari setiap lapad yang diucapkan atau ditulis, maka harus dikembalikan maksud dan tujuannya kepada niat orang yang melapadkan atau menulis tulisan itu. Nah, sabab anu ngomong leuwih nyaho maksudna. Sabab nu nulis leuwih apal kamana tujuan tulisan. Urang mah nu maca, urang mah nu ngadangukeun wayahna, tuturkeun ka hayang nu maca jeung tuturkeun ka hayang nu ngomong jeung anu nulis. Ngarah naon? Ngarah teu ka mana mendi. Ngarah puguh marah jelas ka mana arah eta kecap. Nah, sabab anu pangheulana ngumumkeun Ramadan bulan barokah jeung agung teh saha? Rasul. Lain tukang dagangnya. Lain mall, lain TV. Rasul nu pangheulana nerangkeun ka urang Ramadan syahrun azimun, Ramadan syahrun mubarakun. Ramadan teh bulan agung, Ramadan teh bulan nu diberkahi. Saha nu nyaros kitu teh? Rasul. Kumaha Rasulullah? Maka kamana arah barokah Ramadan? Ulah disimpulkeun ku urang masing-masing. Kabeh sing salah. Mening tuturkeun kamana Nabi nyebatkeun kalimat kitu. Mata kedah dimimitian heula di mana? Jatina tadi teh. Iraha Nabi nyebutkeun kitu. Nah, aya bahasa kitu. Margi Bu, Ramadan teh geus dipake ku orang Arab tiba heula keneh samemeh Nabi lahir. Sekadinya ya. Samemeh Nabi lahir, orang-orang Arab itu sudah menggunakan nama Ramadan sebagai salah satu nama bulan. Berarti lamun samemeh Nabi lahir ngaran Ramadan geus aya, aya kaitan jeung Islam teh Ramadan. Kan? Balikan deui. Nami Ramadan teh tos aya samemeh Nabi lahir. Berarti tos aya can Islam. Bicara ku Nabi Muhammad. Acan bujang-bujang pan lahir ge acan Nabi na ge. Tapi ngaran Ramadan teh geus aya. Berarti lamun kitu aya kaitana jeung Islam ngaran Ramadan. Oke, mastaka kieu nya atawa teu aya? Bide mastaka kieu geura. Aya leta henteu pan teu sinkron teh. Aya kaitana teu Bu? Teu aya. Tidak ada hubungan sama sekali Ramadan, penamaan Ramadan dengan syariat Islam. Nah, kenapa saya perlu menyampaikan ini? Karena hari ini banyak orang Islam yang menganggap keberkahan Ramadan teh gara-gara namanya Ramadan. Pedah di urang mah aya kesan asal Arab alus we. Asal Arab Islam we gitu nya punya. Matak lamun ngadenge kafir teh Bu, amok katawa resep. Ibu lamun disebut kafir ku abi Bu, resep teh Bu. Rido teu? Henteu. Sanes, ari ibu teh naon atuh? Oh, muslim. Sanes kafir, sanes. Ari bapak kafir sanes. Tuh nya, da teu apal teh jadi sanes. Ke ari kafir teh naon hartosna? Menolak, ayo menolak teh saya awon. Tuh keningannya, can puguh menolak teh goreng, can puguh menolak teh alus, tergantung naon ditolak nanya. Lamun ibu nolak maksiat saya awon, tapi teh kafir ngarana teh. Apa ai kafir teh menolak kali ibu? Lamun ibu nolak kana goreng patut nolak sanes. Balikan deui. Lamun ibu nolak kana goreng patut eta teh nolak sanes. Sakitu disebutkeun nolak meskipun ngahuleng.
sakitu aja ibu nolak karena goreng patut, nolak karena maksiat, nolak sanes. Ya nolak, geus naon atuh? Ya eta teh kafir bahasa Arabna teh. Gitu. Jadi ibu siap disebut kafir. Nah, cek abdi ge. Da bohongan atuh salah tim mimiti ge salah paham ku kafir jo goreng we. Islam alus we. Tuh aya non muslim nyebunya. Padahal sok ieu dina Al-Baqarah geura. Eta teh ayat teh sok dibaca ku urang. Omong aku persis mah teu apal ayat ieu mah ngerakeun we. La ikraha fiddin tu. Qad tabayyana ar-rusdu minal ghoi. Terus famayakfur bitoguti tu. Wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa lan fisomalaha. Tidak ada paksaan dalam beragama. Kenapa? Karena sudah jelas antara yang sesat, antara yang apa goy, antara petunjuk dan kesesatan. Nah, tuliskan ke ayat tadi, famayakfur bitogut. Maka barang siapa yang kufur kepada togut, wayu'min billahi dan beriman kepada Allah, faqadistamsaka bil urwatil wusqa, maka sungguh dia sadia teh nu iman nu kufur. Geus balikan deui ah. Ieu balikan deui tinggal ieu munya tinggal curukna ieu. Maka barang siapa yang kufur kepada togut dan beriman kepada Allah, maka sungguh dia sadia teh nu iman nu kufur. Saya makan tahu dan tempe. Cek, duduk tuang ku abdi naon? Tahu atau tempe? Tuh, di mana apa tahu dan tempe? Apa makedannya? Ayo makedan teh berarti dua nana teh dituang ku abdi teh. Tuh iya, balik kan ikan ayat ya na. Tong kana tahu ya. Ayo kana tahu gancang artinya gerak. Ayo kana iya menehes. Ayo kana tempe jauh gancang weh ke hati. Aduh. Ya ada saum lagi encana tuh bu. Barang siapa yang kufur kepada togut dan beriman kepada Allah, maka sungguh dia sadia teh nu kufur nu iman. Tuh duanana nu kufur jeung nu iman, maka dia sadia teh nu kufur ka togut dan bari kufur ka iman telah berpegang teguh kepada tali Allah yang kuat. Berarti nu kufur jadi dipuji dicaci. Tuh. Nah dipuji. Tuh kufurna ka togut. Berarti kufur teh saya awon. Matakna ge abi mah teh tadi nanyakeun kafir, nanyakeun kafir ka Allah. Teh tadi ge ari kafir saya awon, pan kitu pertanyaan abi mah nya. Ngan ibu we baper jojo kafir teh jojo ka Allah we. Teh masalah nu nyimpulkeun lain abdi. Abi mah nanyakeun ge ari kafir. Abi berarti kan kafir masih kena mutlak. Kasaha we. Mata kafir saya awon. Tuh kitu kudu mah tergantung jawabanna teh. Tergantung naon? Lain cari warung. Tergantung objeknya apa. Lamun yakfur billah ta goreng patut. Tapi lamun yakfur bitogut kudu tamah wajib naon teh? Tuh kulingan. Aya kufur wajib ya, Bu. Aya iman haram? Aya. Kasaha? Tah kitu. Ah beres. Namun salah kene berarti lain salah abdi nya. Abdi mah geus beres tan urangkeun teh. Tah kitu, tah jadi kadinya itu urangkeun teh. Eta tadi matak imasnya kana ngaran-ngaran Arab teh jojol alus we. Ngadenge Ramadan teh jojol alus we dikaitkeun kana Islam. Padahal eueuh hubungana jeung Islam Ramadan mah. Nah, nabi na ge can lahir eta ngaran geus dipake. Nah, makanya orang-orang Arab menggunakan nama-nama termasuk
termasuk nama-nama yang lain, Bu. Muharram, Sofar, Robiul Awal, eta geus aya samemeh Nabi lahir. Jadi lamun ibu ngapalkeun bulan-bulan nu kitu, bulan-bulan Hijriah, menang pahala moal. Hah? Nangah ulang ieu. Nya. Pan aya nu kitu. Yeuh, cenah lamun ibu ngapalkeun Januari, Februari, ah mulai pahalaan. Tapi lo Muharram, Sofar, wah itu mah ya pahalaan, itu mah Islam. Nah, oh jadi Islam. Ngaran-ngaran eta teh Nabi can lahir ge geus aya sarua jeung Ramadan. Sudah ada. Jadi tidak ada kaitannya syariat Islam dengan nama-nama bulan itu, tidak ada. Lamun ibu ngapalkeun Rabiul Awal, Rabiul Tsani, bulan kanu, Sofar, anu. Jadi pahala teu. Nah jadi teh kieu. Engko jadi tapi kieu. Tapi kieu. Nya matakna ge teu aya naon hubungan jeung pahala deh, tapi kaitan jeung Islam. Semua itu dikaitkan dengan apa? Ternyata orang Arab merengaran-ngaran eta dikaitkan jeung sikon. Situasi dan kondisi. Aya situasi dengan kondisi keayaan tempat, aya keayaan cuaca, keayaan musim dibere ngaran eta teh teu aya kaitan jeung Islam. Nah, sehingga bulan Muharram nu kada disebut bulan Muharram. Nah, ternyata orang-orang musyrik, orang-orang Arab harita geus boga kepercayaan eta teh bulan naon? Bulan sakral. Bulan eta teh teu meunang peperangan, teu meunang anu, teu meunang gelut, teu meunang pasea, pokona mah lamun gelut dia pamali we. Tah kadinya nyamong teh wah kaitan jeung Islam. Jeung pamali. Siga ibu nyebutnya calik di lawang panto kunaon teh? Pamali eta teh kitu nya. Naon pamali teh? Ah, pamali we tah kitu. Kada tebak kaitana jeung naon? Jeung kepercayaan, jeung tahayul. Ternyata ari geus diterangkeun mah ku kolot nu bener nyabunya, lain kolot dosa nu kolot nu bener mah oh kaharti. Sing horeng ciuk di lawang panto teh ngahalangan batur pamali teh. Kebisi ngadupak, kebisi kadupak, batur kahalangan kadinya. Kan sawena diterangkeun kitu, ah pokona mah pamali we jadi ka mana meni budak teh. Jadi kana nontot jodoh we nyambungna teh geura. Ting naon nyabunya we nontot jodoh. Ah ngaranna geura hayul teh diterangkeun. Tah iya dia kitu pamali temuna. Mata disebut teh bulan Muharram, bulan yang dimuliakan. Kusaha ku orang-orang Arab eta. Nah, misal ke bulan kedua disebut bulan Sofar. Cenah safarnya Sofar. Kusod. Ai safar mah kusin hartina teh nyaba. Berpergian ya kayaknya safar ya bunya. Tari mah Sofar kusod ari Sofar teh tina siper hartina teh kosong. Tuh nya meuni jauhnya nyaba tina nyaba kana kosong. Ah da tadi teh sariwang teh ya, Sofar di safar-safar betak saparna saparna naon we kitu teh. Pala tina sod Sofar tina siper artina teh kosong. Nah kalau disebut kosong ternyata umumna orang-orang Mekah lalaki nate arini meninggalkan kota Mekah ainu dagang ainu perang pokona mah bulan Safar mah kosong we lalaki rata-rata disebut be bulan Sifar bulan kosong da dina bulan eta teh arini mata dina surat Quraisy disebutkeun naon cenah liilafi quraisyin ilafihim rihlatas syita iwasoy adalah kebiasaan orang-orang Quraisy apa? Melakukan perjalanan di musim dingin dan musim panas. Tah tidinya kini bulan Safar hari ini teh. Tapi ka kaum lalaki mah umum nanaon kala luar di kota Mekah. Jadi kosong disebutnya bulan Sifar. Bulan Sofar. Ngan diurang ting iraha bet jadi bulan sial Sofar teh. Nyebunya nepikeun ka cara di bulan Sofar mah teu meunang hajat cenah bising cilaka. Nah, sabab eta teh kawin anjing. Nah, jadi kana kawin anjing ieu teh. Kana ari anjing lamun kawin sok pulah pilih tara. Cik tanyakeun ka anjing geura. Ya Bu, da anjing mah tara pulah pilih nya Pa. Hayang da we, iraha we anjing mah. Da nu sok pulah pilih mah saha? Bapa jeung ibu, tong bulan ieu cenah.
tongpoi iu naha iu nu hajat loba bising amplop dibagi-bagi cenah geus tongpoi gitu. Urang sok ngatur-ngatur poe mah anjing mah tara pula pilih iraha we sakahayang anjing. Kan nya eta ngaranana ge tahayul naon we disambung-sambungkeun pada di urang pan anjing teh dianggap binatang najis. Ayo najis teh kan geuleuh geus asupkeun eta. Jadi korban anjing teh sebenarnya mah korban hoa. Ya korban hoax kan. Korban hoa kana tahayul. Jadi we dikorbankan seolah-olah anjing menyebabkan bulan Sapar jadi sial. Nepikeun kangke cenata tungtungna ka siala teh dina poe Rebo dina bulan Sapar teh. Matak sok disebut Rebo Wakasan. Matak sok aya jalma teh ngajieun ritual, anu ngaji, anu sholat, anu puasa, anu ngajieun naon, sasajeun naon teh. Pokona mah ieu teh puncakna kesialan. Kudu ditolak bala teh cenah. Ngarah naon? Ngarah teu jadi bahaya. Kitu teteh. Aye orang Arab anu ngajieun ngaranna eueuh kaitan jeung kitu teh teu nyaho mun orang Arab ge. Sigana lamun dibejakeun ka Arab aneh mun orang Arab da jadi kitu cenah urang. Padahal sopan orang Arab mah eta kosong bulan kosong. Ngisot ka bulan katilu disebut Rabiul Awal, musim semi pertama. Rabiul Tsani, musim semi kedua. Asup bulan Jumadil Ula, Jumadil Ula teh tina Jamad, Jamad teh beku artina. Disebut bulan beku teh sama eta geus asup musim dingin. Jumadil Ula teh. Jumadil Tsaniyah, musim dingin kedua. Teuluy. Naon deui Bu? Tos eta teh? Atos obi lawang teh tadi geus kalangkung. Rojab. Tah Rojab mah ieu teh bulan agung ka orang-orang jahiliyah mah. Cocok jeung ngaranna Rojab, aya Rojab teh artina agung. Jiray agung teh teh bulan ieu orang-orang jahiliyah mah. Tangke teh sok ngayakeun upacara disebut teh acara Rojabiyah. Eh, lain Rajaban Rojabiyah eta sok. Di kait-kaitin Rojabiyah ngaranna teh. Jeung Rojaban Rajaban lain Rojabiyah. Eh Rojabiyah teh naon? Ngayakeun pesta di tanggal 1 nepi tanggal 10. Pesta we karena naon? Ngarayakeun bulan agung. Puncak mate tanggal 10 Rojab. Kucara naon? Nyaeta kucara mencit Atiroh. Ari Atiroh teh anak domba nu kahiji. Jadi lamun ibu buka domba, anakan kahiji anak pertama. Tah eta teh Atiroh teh. Sanes cikal kan teh. Oh nya cikalnya, oh nya bener cikal. Nu panghulana nya bunya si cikal. Take si cikal ieu teh dikorbankeun. Bencit, getina dioles-oles karena patung, karena berhala. Ieu teh sebagai persembahan, ieu teh puncak acara Rojabiyah. Jadi geus aya tiba heula nya nasakayakeun Rojabiyah teh saha nya eta orang jahiliyah gitu. Acara teh sampai tanggal 10 Rojab. Tina Rojab karena bulan naon? Sya'ban. Ai Sya'ban teh tina Syi'bun. Hana Syi'bun teh kumpulan-kumpulan kecil, lamun gunung mah bukit-bukit kecil teh Syi'bun. Tah ieu mah kumpulan kelompok-kelompok orang. Naha disebut bulan Syi'bun? Sabab orang-orang Arab nyebutkan hari itu kan can boga pemimpin sentral. Jadi kepemimpinan teh nyaeta we kumaha kepala sukuna berkobilah-kobilah. Tah itu kadang-kadang sok atel tanu kobilah ieu teh hayang memperluas non wilayah nu ieu hayang mempertahankan wilayah matak ngajieun naon koalisi-koalisi Syi'bun Syi'bun. Syi'bun keur nyerang satu kobilah atawa keur nahan tina serangan kobilah dina bulan Sya'ban teh. Ngan diurang jadi bulan naon? Rawah. Aya rawah teh tina arwah. Nah disebut bulan arwah. Nah saha aya kepercayaannya lain keimanan kepercayaan ya mah tahayul. Yen di bulan rawah teh cenah arwah-arwah nu geus marawah teh bakal gentayangan. Rek naon cenah gentayangan teh? Rek nganjang kana jadi keluarga. Nyumpingan ka imah ibu, ka imah bapa nu marawah teh. Rek naon nya? Rek ngalayad we cenah geus sono. Tama tak sok aya naon? Sok aya nu ngajieun sasajen. Siapkeun daharun, siapkeun anu. Keur naon? Keur susuguh. Sok karunya bising can dahar sia ditu teh di kuburan teh. Bising can sarapan siapkeun ka kuburan gitu. Tah kadeunakeun dipikir-pikir, aduh cenah karunya kumaha lamun urang pindah?
alamatna teu nyahoeun. Keteponya ka imah urang teh geus, eh, nah lain urang sih kemana? Khawatir nyawe diganti ya nama. Jadi kumaha? Jadi urang anu ngadatangan kuburan. Sabab lamun ulah di kuburan datang ka imah urang karunya bising jalanna geus robah, pasigana kan geus robah jalan teh. Atau pindah imah, kita nyasab sok kumaha? Sanu nganteurkeun karunya cenah dulu urang kieu. Jadi kumaha tuh? Geus cenah aya mah urang nu ngelehan. Kumaha? Urang nu ngadatangan kuburan. Matak sok datang bulan Saban teh nu disebutna nadran. Tidinya teteh mimiti na teh kitu. Matak ngajadi karieu nya nyatuin ngaranna ge tahayul. Naon we tahayul mah teh tadi ge. Ngan lamun neangan kana orang Arab nu boga bahasa na mah kitu Saban teh. Lain jeung jurig hubunganana. Tapi tadi sibun-sibun, kumpulan-kumpulan. Nah, abus kana bulan Salapan, ieu disebut bulanna bulan Ramadan. Nah, cocok jeung ngaranna. Ramadan teh tina romdo, hartina teh panas. Dina bahasa Arab, lamun aya kalimat ditambahan alif nun tungtungna, maknanya teh lil mubalaghah. Maknanya menunjukkan lebih. Siga al-kasalu, malas. Tamana alif nun al-kaslanu artinya teh sangat malas. Al-godobu marah. Al-godbanu sangat marah. Romdo panas. Romdonu sangat taheta. Jadi disebut Ramadan teh kaitan jeung Islam tapi jeung musim. Sabab di bulan Ramadan kasur musim panas. Taheta dongengna na disebut Ramadan. Matak Nabi lahir umur 40 tahun jadi Nabi, 13 tahun cicing di Mekah, berarti seberapa kali ngalaman Ramadan? Nah 13 kali ya tuh, pan Ramadan masa tahun sekali, hari Bapak udah 2 kali, berarti 13 tahun di Mekah Nabi, seberapa kali ngalaman Ramadan? 13 kali. Tapi yang aneh, tidak ada sedikitpun ucapan-ucapan yang mengagulkan ataupun ucapan-ucapan yang melebihkan bulan Ramadan. Tah aya. Tisoe Nabi teh nyareupan Ramadan teh. Tah aya sugan pengajian mah pag Ramadan siga di dieu. Tah aya. Tisoe Nabi teh. Ngalaman Ramadan teh lewat-lewat teh anu aneh. Karena memang tidak ada yang spesial dengan bulan Ramadan, tidak ada. Hijrah ke Madinah, Nabi tekannya di Mekah 13 tahun hijrah ke Madinah. 1 tahun di Madinah berarti kan ngalaman Ramadan di persis siga di Mekah. Tidak ada yang spesial dengan Ramadan. Biasa we. Tuh nyebutku Ramadan hebat, Ramadan waktu aya, biasa we. Kenapa? Karena memang tidak yang istimewa dengan bulan Ramadan. Sama seperti bulan-bulan yang lain. Nah, baru tahun kedua hijrah, tadi dia engke. Dina tahun kedua hijrah masuk bulan Sa'ban terakhir beles sholat asar Nabi khutbah di hareupeun sahabat. Ayuhan nas cenah Nabi teh. Qad azallakum syahrun azimun syahrun mubarakun. Wahai manusia kata Nabi, sungguh kalian telah dinaungi oleh bulan yang agung, bulan yang diberkahi. Dina hadis lain mah Nabi kali menyebutna kieu, qad ja'akum ramadhanu syahrun mubarakun. Sungguh telah datang kepada kalian bulan Ramadan, bulan yang diberkahi. Kakarak saumur-umur Nabi sabaraha kali ngalaman Ramadan, kakarak poe eta. Nabi nyebutkeun Ramadan bulan agung, Ramadan bulan barokah. Padahal 14 tahun katukan geus jadi Nabi ieu teh. Ngalaman Ramadan unggal tahun teu pernah muji-muji Ramadan, biasa we. Tapi dina tahun kedua hijrah eta Nabi jauh nyebutkeun Ramadan bulan agung, Ramadan bulan berkah. Kan jadi pertanyaannya aya naon? Da biasana ge Ramadan ngaliwat tara kitu, naha bet ieu jadi kieu? Siga bapa tara mere ka ibu nyebutna aya mere jadi pertanyaan teu. Naha mere tuh? Da biasana ge tara iya, biasa natara ayat kalimat pujian tiba-tiba muji. Sok berarti tiba-tiba bapak jauh, mama ih meni cantik. Padahal biasanya tara. Cik, ibu jauh ngahulang tuh. Hah? Ibu teh tara. Biasanya tara dipuji ke bapak teh ngaji jauh. Poeta mah ih mama meni cantik. Cik, ibu jadi curiga tuh ke bapak.
naon aya naon tuh kan ieu dunia kan biasa kita ramuji mun biasa mah ih ibu cantik unggal poe gitu kan justru aneh teh lamun teu muji aneh ieu mah lain taramuji tiba-tiba muji geus sok aya naon teh aya naon bapak jok itu tuh jok itu ibu teh pantu hoyong we coba tah persis siga ieu biasa na biasa taramuji-muji Ramadan ieu tiba-tiba buat nyebutkeun Ramadan bulan agung Ramadan bulan barokah aya naon. Nah ternyata kenapa Nabi mengatakan demikian dina tahun kedua hijrah iya Allah ngalungsurkeun surat Al-Baqarah ayat 183 ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alazina min qablikum la'allakum bab naon itu bab saum bab puasa sanes puasa sanes nah bet sanes kayaknya disebut puasa tuh kayaknya pak namanya ragu-ragu kayak mau nyebut puasa kayaknya tuh kan puasa mana Buddha puasa bahasa Sunda salsa bahasa Sunda bahasa Sanskerta puasa mah mohon kayaknya disebut puasa kayak itu kayaknya itu nyapanya temenang cina itu mah Hindu cina gitu emang hari Islam naon atau kuduna saum saum teh Islam bu tuh saum Arabnya lain Islam jadi kira-kira berek narosnya jawab ya sing tegas ada orang Yahudi di Arab ayo nu puasa ente tuh ayah tuh ayah orang Yahudi di Arab matara puasa saum. Eh, gak sok balikan deh. Ari orang Nasrani di Arab aya nu puasa. Mau aya. Di Arab mah Nasrani mah naon? Tuh gitu. Jadi, saum teh Islam lain. Ya atuh naha? Percaya sama tak lagi. Jadi, bahasa mah teu boga agama. Oke, ari bahasa Jawa eta Islam atau Hindu? Bahasa Jawa? Tepuk agama bahasa Jawa mah. Ari bahasa Sunda? Nya tunah. Sarua wae jeung bahasa Arab tepuk agama bahasa mah. Nu boga agama mah saha? Nya jelema. Orang Arab tah kakarek boga agama. Orang Jawa kakarek aya agama. Orang Sunda? Ari bahasa Jawa mah? Nah gitu atuh nama meni sentimen ka bahasa Sanskerta teh. Ku atuh mah bahasa Hindu, cek sah bahasa Hindu, bahasa Sanskerta tama. Ngan dipake ka orang Hindu. Siga bahasa Arab eta Islam lain. Sanes eta mah bahasa Arab ngan dipake ku Islam gitu. Jadi, nu Islam teh saha? Nu Islam mah orang Islam lain Jawa. Gitu jadi bahasa mah kitu matak cenah ari ngaran mah la tu ghayrul haqaiqa wal ahkam ari ngaran mah teu ngarobah hakikat dudu bere ngaran jeung moal bisa ngarobah hukum nah da ngaran mah ngasaukur ciri ngaran mah ngasaukur ciri ngarah teu pahili tah siga ieu naon ibu ieu naon ya asli naros si malin menjadi ragu-ragu gak jawab dia naon ya botol ya teh ada iya iya gelas iya nah cek ABG kabayang lamun teboga ngaran iya nya pambiur iya naon iya anu iya anu iya anu sok ibu nita kabudak jang panjadakan anu make anunya di anuan kade cikir-kir budak bakal mawa mawa bu liurin budak lagi kayak gitu panjenengan cai karena gelas terus saya pakai tutup tuh kan jelas fungsi ngaran teh keur naon keur nyirian ngaran tah siga bapak jeung ibu di pasian nami teh keur naon nya ciri ngaran teu pahili sok kan di dieu teh aya ngaran Asep teh bisa sebelah hiji Asep teh itu Asep naon cenah eta Asep bedog gitu oh Asep bedog eh sirah-sirahna aya bedog jadi Asep bedog aya ujang pintu dulu make pintu mau pintu lah si ujang teh
Eta teh ngaranna diciria. Sabera ibunya lamun ngagarawan ka tukang dagang si Mang atau si Baso? Tuh si Baso, lamun Mang kabeh ngaliuk. Tukang beca ngaliuk, tukang bandros ngaliuk, tukang baso? Tuh kan matak make ciri Baso. Nah, nu ngaliuk teh Basonya. Mana Baso nu ngaliuk ka ibu? Ya, tak kitu ngaran mah. Takeh hukum nama tergantung naon hakikatna. Ke ari minyak babi cap sapi halal haram? Cap sapi bu, sapi capna ge. Nah bet haram. Tuh kan eusina minyak babi rek ngaranna sapi domo ge anger we haram. Malah mun minyak sapi cap babi halal haram. Minyak sapi tapi ngaranna si babi. Tuh, nampet halal. Tuh, jadi ngaran mah teu ngarobah hukum. Pesina. Lamun babi diganti ngaran jadi sapi penek bu tah. Kira-kira jadi halal teu? Ini mah sanes babi mah si sapi penek cing gitu. Halal haram. Nampet haram. Gila penek. Emang tukang celup kala penek. Ah, ibu mah teu nyala ramung jeung kala celup we. Lain penek jabunya saeut nu hakikat dibere ngaranna eta. Bakal mau orang reksa seleketnya kan di Quran ayat tuh babi ibu tuh ayat tuh saya di Quran ayat babi di Quran mah khinzir tuh saya babi sok tinggal di Quran khinzir babi di Quran iya nah jadi babi itu jadi iya matakna tah matakna harta saya tuh pan tergantung babi teh cek ibu cek si oma pig cina pig, saya pig, pig, pig itu non, khinzir, khinzir itu non, pig, matak dah, matak lah sok pasya bab ngarahan cakap gitu, muka jeng pasya puasa saum puasa, teko do pasya, eta hakikatna naon, sana jangan ngarana saum, tapi lamun lain diperintahkan ku Allah temenang, ngarana puasa tapi siga nu diteteakeun nyamanan da kana ge ngaran tah kitu fungsi ngaran mah ngan tayanganan kalau ternyata ngaran eta jadi trademark hiji agama mending kene tong dipake teu dipake teh lain pada halam kan lain pada bahasana lain tapi bising ke orang jadi rancu siga nyebut Allah Sang Hyang Tunggal kenging teu bu. Ka Allah nyebat Sang Hyang Tunggal kenging teu. Pasti waktu bingung, nah bingung sok eta sangsakerta nyebutnya. Sangsakerta teh kan Hindu jua kadinya we Hindu. Sang Hyang Tunggal teh depan Anu Maha Esa. Ahad Sang Hyang Tunggal teh. Ari Ahad mah bahasa Arab, Sang Hyang Tunggal mah bahasa sangsakerta. Talah mun urang nyebut ka Allah Sang Hyang Tunggal. Kenging teh, kenging nu pokok mah. Ngan tadi orang, Sang Hyang Tunggal teh jadi trademark ker agama Hindu nyebut Tuhanna. Bising ke jadi rancu dan nggak usah rewa ah nih kena tinggal ke tong dipake. Nah betul dipake. Tah kitu lain pada Sang Hyang Tunggal mah Hindu lain gitu. Jadi ulah kitu nggak jawab dah maksud teh. Tapi sabab bising terjadi kerancuan. Siga baheula zaman Rasulullah ku Allah ditegor banyak. Nalika Nabi nyebutkeun bismillahirrahmanirrahim. Turun ayat pan, jangan kau jaharkan tapi jangan kau sembunyikan kalimat itu. Nah, sabab ternyata kalimat Ar-Rahman harita pas Nabi nyebutkeun eta teh gelar nu dipake ku orang Yamamah untuk Tuhannya. Jadi ayah dewa apa di Yamamah teh patung gede tah si gelar teh Ar-Rahman teh. Begitu Nabi ke jeung sahabat salat maca bismillahirrahmanirrahim eta orang-orang ye orang-orang Mekah, "Oh, saya teh Muhammad tebalik, engko cenah teu datu selain Allah." Ari eta cenah tuan-tuan Yamamah disebut Ar-Rahman. Tebalik teh. Jadi dianggap Nabi teh mengaku sah Tuhan Yamamah padahal Nabi mah Ar-Rahman teh ka Allah. Tapi dianggap sebab harita jadi trademark ngaran Ar-Rahman teh jadi ngaran spesial anu geus umum di orang-orang Arab harita
gelar keur dewa negeri Yamama. Matak turude ayat, jangan kau jaharkan, jangan kau sembunyikan. Matak ayatnya nu maca Quran teh pan mati salat. Alhamdulillah, jo alhamdulillah we. Tete lain teu dibaca, dibaca ngan laun. Tah dibaca laun teh sababeun nujul teh tadi kasusna teh. Matak talamun ayeuna maca Ar-Rahman di ieu di jalan Kurdi bakal rancu moal. Bakal teu nganggap Tuhan Yamama. Moalnya bu, matak lamun maca Ar-Rahmanir-Rahim ditarikeun masalah moal. Ya tarikeun we lah kitu. Tah kitu teteh. Jadi saum puasa. Tah siga ayeuna di urang lamun nyebut puasa, jadi rancu moal lamun di dieu di Kurdi nyebut puasa. Moal di Kurdi mah nya. Jadi teh masalah gitu. Ngan tak aya ustad anu apik gitu, bising rancu, bising pahili jeung upawasa nu aya di hindu, mending kene ulah eta bahasana. Tah kitu maksudna ustad eta mah. Lain pedah puasa teh bahasa hindu lain-lain eta. Tapi hariwang bising rancu. Sabab aya nu ngagunakeun kecap eta ke ritual agama-agama tertentu. Kitu teteh dongeng nama nyebutnya. Tos we. Jadi naon atuh? Lebih ka mana bieu teh? Mah jadi kadieu. Nyata eta. Jadi ku keterangan eta jelas sekarang kenapa Ramadan bet jadi istimewanya. Nah bet jadi agung. Nah bet jadi barokah gara-gara naon lamun kitu? Gulanya gara-gara Islam. Apaan tadi tak diterangkan Nabi teh? Unggah tahun, kayak ngalaman Ramadan. Tapi kan tidak muji-mujinya. Tapi di tahun kedua eta jauh-jauh muji. Nah ternyata tahun kedua eta teh lungsur surat Al-Baqarah ayat 183 bab naon. Berarti gara-gara naon lamun gitu? Tah eta lain gara-gara Islam. Gara-gara saum. Jadi lamun kitu pemeran utama Ramadan teh saha? Tah eta. Lain kolak kade. Lain THR. Lain naon deui? Lain diskon lain. Lain TV acara nonstop hiburan kabeh lain. Ternyata barokah Ramadan numutkeun Nabi mah nyaeta saum. Oke, nah hanya bunya buat make aneh emang samemeh saum Ramadan aya geus aya saum satacana? Ah ayanya saum naon? Saum ayyamul bid anu 3 hari teh. Jadi samemeh Ramadan aya teh Nabi teh kan sok saum eta. Jeung saum Asyura. Bahkan eta mah wajib Asyura mah nya. Sabaraha dinten Asyura teh? 2 dinten. Mana Asyura 2 dinten? Aya Asyura teh hartosna naon? Tuh hari Asyura teh tanggal 10 sabaraha dinten? Nya teh mah nya 2 dinten 10. Mah nya aya 10 A 10 B. 10 hiji. Jadi saum Asyura teh sabaraha dinten? Sadinten tanggal 10. Ada cenah abi mah sok 2 dinten. 2 dinten mah jang tanggal 8. Aya 8 teh sabaraha Tasu'a. Lamun Tasu'a Asyura tah sabaraha dinten? 2. Lamun Asyura. Lamun Tasu'a? Tuh, lamun Tasu'a Asyura? Tah kitu, ah ibu mah. Tah, ieu mah Asyura can aya Tasu'a harita. Eta nu wajib teh. Terus naon cenah buat make istimewa Ramadan? Istimewa na Ramadan mah unggal poe sabulan campleng wajibna teh. Asyura mah ngan sapoe, ngan tanggal 10 hungkul. Tapi Ramadan mah sabulan campleng semua saumnya wajib. Inilah yang menyebabkan kemarau Ramadan jadi istimewa. Berarti Ramadan teh istimewa gara-gara naon? Kusabab gara-gara saum Ramadan teh istimewa, berarti persiapan orang menghadapi Ramadan naon? Tah eta disiapkeun ku saum. Matak Rasulullah mah nya asup bulan Saban loba botram loba saum. Rasul balikan deui. Dina hadisna nya cenah Rasulullah mah tidak pernah saum sesering yang beliau lakukan kecuali di bulan Sya'ban. Dibandingkan jeung bulan-bulan sejen, bulan Sya'ban Nabi mah leuwih sering saum. Nah hanya bunya buat jadi luas saumnya.
Ya kan wajar rek menghadapi Ramadan. Ramadan teh bulan saum. Kusabab bulan saum persiapan aku naon? Tuh. Ai urang mah lain. Tah. Nah, nyambar pi Ramadan teh jauh. Wah, ke moal dahar deui burang. Jauh kitu kabayangna teh. Matak naon urang pupuaskeun deui cenah. Sok kan urang jadwal, sadorek jadwal botram. Nepi ka sapoe dua kali eta botram. Dalam rangka naon menyambut Ramadan nya teh jalaranmu urang mah gabungan salah persepsi ti awal mahamkeun keistimewaan Ramadan teh ka mana mani jadi ngacapruk padahal geuningan istimewa Ramadan mah saum matak Nabi mah saum bulan Saban teh minang saum nah apa rek nyaharepan Ramadan matak begitu asup tanggal hiji Ramadan teh leles kuat bu. Kuat apa geus dibiasakeun di bulan Saban saum. Eh urang mah dibiasakeun botram coba. Isuk-isuk geus bala-bala gehu, kupat tahu bubur. Beulang botram, peuting kuliner. Heueuh, motor dahar jeung dahar. Matak beutuh asup tanggal hiji Ramadan, geus kuat. Ngarumas biasa sagala di asupkeun aya kudu ditahan, blok langsung. Leuleus. Matak nyebutnya nu digawe laripu, nu sakola laripu, matak aya nu nyibir. Eh geringan kieu Islam teh. Oko saum teh menyehatkan. Oko saum teh membuatkan energi positif. Nah ning jadi karadol kieu tuh, jadi nyalahkeun saumnya. Palain saum nu salah cara berpikir urang nyaharepan ibadah. Teu kuduna mah ku saum teh energi leuwih kuat. Berpikir lebih cerdas, kinerja lebih halus, kakarak batu teh bakal kabita ku saung teh. Ya mah ningali orang Islam lagi, ah sarare we sih pinang di masjid. Asup ka kantor ge telat, alasan teh naon? Ye cenah abi tunuh, ye teh saung pertama ripuh. Nah jadi kitu. Kan kudu mah nunjukkeun ye orang Islam ku saung teh jadi rajin, matak jelema teh wah nyaan beda ai saung. Kan kudu mah kitu. Ya mah lain kakak mirari puluh ba alasan sakola nu ngajar telat kunaon betelat ripuh cenah ieu saur santrina telat oge wae kunaon ripuh jadi ya ripuh kabeh saung teh kumaha nya da bohongan kitu ai Nabi mah tadi matak Ramadan teh jadi istimewa sabab saung matak tangke begitu maca hadis-hadis tentang keutamaan Ramadan moal rancu gerasok. Egis jelas mah pemeran utamanya. Nah, sebab jelas ieu teh ka mana arah film teh. Lamun film teh mah jelas ka mana arah ceritana. Lamun teu puguh sa pemeran utamana sok geura ringung. Cek Nabi teh dina bulan Ramadan panto-panto sorga dibuka. Panto neraka ditutup. Setan di borgol. Teu kabayang kumaha ngabayangna teh siga ditutup jeung bukana panto masjid. Panuka imprang teh asup Ramadan teh oh malaikat teh ngalabring ka surga buka-bukakeun pantona ngalabring ka neraka tutup-tutupkeun nah take geus bayar Ramadan buka-bukakeun deui asa babagaweunnya malaikat teh jeung setan diborogol oh berarti cenah bakal di sweeping tehna teh setan tehna teh keur paciung setan teh lalompatan nah rek menghadapi Ramadan ke di bulan Ramadan kejahatan menurun atau meningkat. Nah meningkat apa setan lagi di borgol? Wah betul ya setan nu kabur ya. Atau setan deal-dealan jeung malaikat. Ah jadi terbaru gue tuh. Matak maca hadis eta teh asalain ka urang. Ya. Padahal lamun tadi nyambung jeung pemeran utama Ramadan geus sok jelas. Pintu-pintu surga dibuka. Eta teh pan kalimatna teh kalimat pasif. Kalimat majhul. Teu disebutkeun naonna pelakuna. Anak memukul anjing ta eta pasif aktif. Anak memukul anjing aktif pasif. Aktif atuh na aktif. Apan ayahnya nu neuleulna saha? Tuh, tapi lamun anjing diteungeul pasif. Tah lamun aya kalimat anjing diteungeul, naon pertanyaan bapak? Enak kaitkeun kana hadis tadi, panto surga dibuka. Mang pertanyaanna? Tah, kusaha. Kunaon? Balik deui kana tadi, mata hadis nu eta teh nyambungna jeung nu bieu.
Qodja'akum Ramadan, Qodja'akum Ramadan usharun mubarakun iftaradallahu alaikum siyamahu. Telah datang kepada kalian Ramadan, bulan yang diberkahi, karena Allah telah mewajibkan saum pada bulan itu. Dosenya mu yang tadi putihat pihi abwabul jannah, panto-panto surga bakal dibuka kunaon tuh ku pemeran utama Ramadan ku saum, panto-panto neraka ditutup kunaon tuh setan-setan diborgol tuh gitu. Jadi hadis eta teh ka urang mere mun ayeuna mah pertanyaan besar, cik pantes henteu saum bapak jeung ibu dipake muka pantes surga? Pantes henteu saum bapak sabulan camblang teh dipake nutupan neraka? Bisa henteu saum dipigawe ku bapak teh ngaborgo setan? Nepi ka si setan teu wala kaya ngaganggu bapak mah, naha saum? Cek setan teh amok amok cici nggak ingat saum, oh, kayak ada gua buka cun, wah cun, apa aja, nyebu nabi kengkarek ngomongkan batal ke, aduh teh jadi ada mana era kersaum tuh di borgo setan teh, nabi kata wala kaya nu dagang wae nu sauma, nabi kengkanaon, nabi kengkak jujur, tuh ditambah, tuh dikurangan. Nyebunya henteu dicurangan sesuai dengan naha era kusaup tah eta matak nyaramung hadis teh dina bulan Ramadan tiap kahadean dilipat gandakeun gitu nya cara bieu teh anu sunat dilena jadi wajib nu wajib dilena jadi wah jadi sunat atuh mah jadi turun atuh apa kudu sunat jadi wajib, wajib jadi sunat atau turun grade nu sunat jadi wajib, nu wajib cenah dilipat gandakeun 70 kali lipat dibandingkan dikerjakan di luar bulan Ramadan. Nah, timbul pertanyaan, gajah mah segera nama gara-gara naon amal dilipat gandakeun? Tanya, ku saum. Lain ojol-ojol asuk Ramadan, teu ku saum. Nah, timbul pertanyaan, abad saum bisa ngalipat gandakeun pahala? Kurang bu? Ah, ngara gancangnya langsung lah ngara gancang. Sabab saum teh pak di antara ibadah anu aya keistimewaan yang tidak ada pada ibadah lain. Apa keistimewaan saum dibandingkan ibadah lain? Di antaranya sauma bisa dimix, bisa dikolaborasikan jeung amal saja. Sok sholat bisa teh dihijikeun jeung masak bu. Sholat bari masak itu tiasa tuh, wah mau bisa. Bari ngasuh tuh bisa. Bari ke pasar, bari ke kantor, tuh sholat mah terbatas. Tiasa sholat bari bobo, tiasa kumaha bari bobo, hah? Bobo nggak goler. Oke, nu tiasa teh bari bobo bari nggak goler. Ayo diteruskan naon. Tiasa mau bari bobo. Nu gering mah lain bobo, ngagoler. Da bena bobo jeung ngagoler mah nya. Aya nu bobo ngagoler teh. Ah cantang tuh. Sok dina pangajian tinggali nu bobo bari naon. Tuh bari dariuk cobi sih. Can pun ngagoler ya, Bu. Sok rek kuibur reret, aya nu nundutan tuh, bari calik. Awas tong digugakeun ieu mah conto ieu mah lain ngagoler sa. Ieu mah keur conto yen bobo teh tidak selamanya berbari. Dina pangajian mah dariuk bobo teh Bu. Ustad diharepeun ge tali brae. Komo jumahan mah nya mata kaya paribasa ge cenah lah sare mah jumahan sakitu. Dupi ngagoler bobo Bu. Cacan bubur esok itu biar nih mau gerakan ngaji mah aduh tuh nu beak karap lebih ke huay huay weh. Awi kue ka bumi goler kena kasur bari jeung tariis pasti bobo can pugu bisa wajo nyileuk we ai di masjid cenah meni tulu ai di imam meni hese ya kitu berarti nu bobo teh can pugu ngagoler nu ngagoler ge tuh jadi bobo-bobo ngagoler ngagoler nganu bobo biasana tah kitu jadi ngagoler mah cara bobo lain bobo carana ai bobo na mah perem bobo. Bobo nama perem. Sanajan nu perem cantang tuh
bobo nyebunya apa lain pulang teh keur menikmati ngaji kok sare eta mah kita nah bae sare oh nya ceuk teu ustad teu dalakeun ungkukan kana wae berarti sare eta mah dalam ungkukna ngarti mah ustad dalakeun ungkuk tah ngarti mah lain ustad teu dalakeun kikian ah sare eta mah teh eta tuh terbatas teu bisa salat bari bobo teu bisa malah nu aya ge keur salat tunuh ceuk Nabi naon cenah sarekeun mutuna wae sarekeun mah nya nu sare salatkeun sare mati berak teu bisa tuh terbatas salat mah padahal salat teh ibadah nu paling utama tapi teu bisa kolaborasi jeung nu sajen Bu bandingkeun jeung saum sok saum mah bari ka pasar biasa bari masak bari ngasuh bari ka kantor tuh bari ngaji tuh bari bobo tuh matak di bulan Ramadan bobo teh ibadah bari ibadah awas ke beda hartina lamun di bulan Ramadan tidur teh ibadah matak hees we gawena teh da ibadah cenah sare teh sanes di bulan Ramadan mah bobo teh bari ibadah make bari jadi naon ibadahna ta eta lain sare saumna da saum mah bisa bari bobo tuh kitu matak pantes dilipat gandakeun da amalna ge dobel. Sebenarnya di luar Ramadan mah ngaji teh ngaji weh. Di bulan Ramadan mah nu ngaji bari saum. Nu ngasuh bari saum. Nu salat duhur bari saum. Nu ka kantor bari saum. Nu dagang matak pantes lamun amalna dilipat gandakeun. Nah, timbul pertarosan kumaha lamun ibu-ibu nu nuju haid. Saum teh atau menang barokah moal. Nah, kenging ngapan teh saum? Tah, nyebutnya nya ge teh saum da ibu mah teh saum teh lain bedagong ieu mah. Tapi ninggalkeun saum ku sabab taat kana panyarek. Berarti ibadah teu? Nu mana? Tuh, mata kalamun ibu bulan Ramadan teu saum. Nuju ibadah teu? Nuju. Ibadahna teh naon? Tah kitu ibadahna teh teu saum da teu saum nu ieu mah taat kana panyarek Allah tuh batak tong hariwa jadi kuduna ibu teh lamun bulan Ramadan head lain ngeuleuweuh nya atuh imah nyebutna ngeuleuweuh nya ibu lamun Ramadan biasa lamun pas head alhamdulillah atau tuh nyapa bodoh ibu mah kalau mah yes gitu atau alhamdulillah gitu nah untuk nah abad untung sok ibu lamun keur head kudu saum teu tuh nya teu saumnya ngeunah teu nya ngeunah atuh batur saum ugeun teu keheula yeula teu saum heula enak teu enak teu saum menang pahala teu tuh puasa henteu pahala mah anger salat teu pahalana tuh eta untung kumaha sok bapa ina sariawan terus teu puasa menang pahala moal pak tuh malah sarua getihannya nah ada beda tuh beda aturannya nanya mata dage mata ibu mengena nyatu sholat pahala menang tepuasa pahala menang can bersih awak teh nya kan menstruasi teh cara Allah ngabersihkan awak kaum hawa seolah mutu dipicun eta teh buta si oparium anu membusuk karena tidak dibuahi eta bakal jadi ngaganjal kana awak ibu nyeri cenah teh cenahnya abi udah campur mah cenah teh teh lamunnya segera nu hedna teu lancar ibu nya kan nyerinya ya pak balas pak ah oh, sih kan nya ya ya lamun mah jeung teh nya hoak lah lamun ibu mah bisa percaya mun bapa nya cenah usah dah hoak teu bisa pak bapa mah teu ngalaman tah iya jadi piceun matak awak jag-jag deui kana awak jadi sehat deui tuh kauntungan aya keneh teu untungna bu aya naon tah kelamun ibu beres Ramadan kudu ngodoannya menang pahala deui teu tuh matak mage jadi ari ibu hete lain kakak ngeuleuweuh bunga kuduna mah yes kitu.
Jadi engke pas Ramadan head, alhamdulillah. Kuran bu, head pak, head. Oh. Alhamdulillah cedah head. Iya, cedah itu. Mau lulus mata baginya punya. Mata segala bagi tambah ke ilmu mah kalau kasarana di rariwe, hararese. Mata kudu make ilmu tetah kitu jadi ku ilmu mah jadi gampang, jadi enteng, ngareuna, tenang, nyaman kitu tah hirup make ilmu mah ngeunah segala bagi. Tah eta pak. Mata tah jak sakali deui jadi kitu naha Ramadan buat jadi barokah. Mata pantes sahabat lamun rek beak bulan Ramadan sedih. Nah bersedihnya itu pan bakal ditinggalkan bulan penuh bonus. Ya kan penuh bonus ya pak. Sarengkak satekah pola nate pan berlipat ganda pahala teh. Nah sabab Ramadan saum ditinggalkan teh pantas sedih. Persis juga ibu sedih nate. Ya kan beda nate hari sahabat mah sedih teh ditinggalkan ku saum. Hari ibu mah can boga baju. Budak can bawanya. Si bapak tepuk THR ah geus teh sedih udah teh. Mata cenah ah ieu mah teu barokah teh Ramadan aya mah. Tuh jeung nyalakeun Ramadan barokah. Pada gabeh mah eta. Da boga salah persepsi. Tah kitu. Pantas lamun sahabat merasa sedih sabab ditinggalkeun bulan penuh jackpot. Bulan penuh bonus, bulan penuh pelipat gandaan kebaikan. Tah eta. Kitu. Nah, kan berenya pertanyaanna saum nu kumaha ngarah jadi barokah teh asal puasa asal nahan haus jeung lapar oh henteu sabab nabi tos nagaskeun man soma ramadana imanan wahtisaban gufirallahu ma taqaddama min dzambi lamun saumna hayang jadi barokah kudu dua syaratna imanan karena iman kepada Allah niatna teh lain karena sieun ku salaki sieun teu kabagihan teh air atau era kota tangga lain eta tapi karena izin ku Allah berharap kepada pahala Allah nu kadua ihtisab ihtisab teh mengharapkan pahala hanya dari Allah tuh jebunya jadi meunang ngarepkeun pahala teh justru kudu ngarepkeun pahala ka Allah teh ngarah naon ngarah semangat ngarah soson-soson ngarah maksimal urang ngalaksanakeun pagaweanna ngarah maksimal urang ngalaksanakeun saumna. Tah, lamun saumna siga kitu, maka insya Allah. Tangke cirina nu kumaha cenah jalma nu saumna imanan wahtisaban teh, laisa siyamu minal aqli wasurbi, innama siyamu minal lagwi warofasi. Kete dina saumna teh kaciri, lain saku nahan haus jeung lapar wungkul. Tapi naon atuh? Tapi oge nganahan tina lisan anu teu kajaga, lisan anu teu nyakola lisan anu teu leyog jeung cocok kana aturan Allah. Nyaeta ucapan lagu nu manfaatna atawa rofas, ucapan-ucapan porno. Jadi engke keur nangtukeun atawa keur milari ciri ditarima teh saum urang, eta sugan ucapan urang leuwih alus leuwih goreng patut. Nah, sababnya punya nahan tuang jeung nahan lapar mah gampang. Tapi lamun nahan letah mah hesenya. Sok ibu tetuang bisa ngantosan sajam biasa tuh tapi lamun ibu hayang ngomongkeun sesuatu bisa tuh nahan aduh ibu emangnya ima rahasianya rahasia awas tekeng kasasai rahasia weh ima urang weh nya rahasia ya terus gitu teh nu ibu teh rahasia kabeh rahasia pak jadi kabeh tuh letah manya ibunya hese nahan matak cenang ke puncakna saum teh ketika kita bisa menjadi orang yang bisa menjaga lisan. Lamun lisan kajaga, lisan jadi bener, lisan jadi merenah, ciri berarti saum urang teh diterima ku Allah. Tapi lamun lisanna masih kena rusak, masih kena kotor, resep kena ngagosip, resep kena nyebarkeun hoak, nunjukkeun berarti saumna can jadi barokah. Matak cenah ieu nyebatkeun naon cenah? Matak cenah puasa teh kudu siga oray. Kudu siga hileud lain siga oray. Kudu siga hileud tong siga oray. Emang cenah puasa kita oray, puasa Bu. Pan oray mah lamun rek ganti kulit teh bunya, ngarah ngora deui kudu puasa. Tapi sing ibu rek ganti kulit. Sok puasa. Ya kan oray sok ratingan. Kan oray mah lamun rek ganti kulit mah puasa lah teh, Pak. Puasa seberapa poe, tak kayak begitu beres puasana
keluar teh jadi naon? Oh, we ana. Jadi terobahnya tah cara matak puasa teh tong siga orai. Warobahna puasa jeung teu puasa teh. Samemeh puasa orai, geus beres puasa anu we orai. Samemeh puasa pika sebelen ibu teh. Geus beres puasa pika pika cuaeun. Tah berarti can robah teh. Tah ieu mah cenah siga orai puasana. Tapi kudu siga naon? Siga hileud. Lamun hileud mah bakal naon? Hileud mah bakal habis. Nah iya habis tak iya, iya macam iya habis teh. Lain itu dah tak iya. Nggak beres ya teh waktu nabu. Punya ada sajam, sajam biar teh 50 menit kira nama. Iya lebih teh 50 menit ah nggak sesuai lah. Pas yang itu pas pisan. Iya kursi kanan. Hilud, hilud mah puasa begitu keluar tidak kepompong jadi kupu-kupu. Jadi makhluk nu beda, makhluk nu leuwih alus tibatan samemehna. Tah mudah-mudahan urang ge kalebet nu siga kitu, insyaallah saum dina sasi Ramadan nu bakal kasumpi, nu bakal dongkap, mudah-mudahan jadi saum anu istimewa, saum anu memang bakal ngalap-ngalap kan, bakal ngawujudkeun barokah anu kurang diharapkeun tina bulan Ramadan. Cacak itu nyebutnya ada pertarosan mung 10 menit tadi teh. Jadi acara teh sajam. 50 menit pemaparan, 10 menit pertarosan, yugus lewi, tosah bid'ah sing lewi ting lah cakap sakitu rupina, mudah-mudahan di sisi taman ilmu, aku luka lihada wa astagfirullahali walakum rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.